Pendak deui sareng akinya. Geus lila aki teu manggihan sohib Kosmo di udara. Nyaeta geuningan ti saprak ngadongeng teh ya. Hirup aki ge jadi aya parubahan. Loba gaib nu datang ka kahirupan aki. Sohib Kosmo pernah ngadangu angkot setan. Hiji waktu aya mahasiswi anu naik ka hiji angkot anu warnana mah tong disebutkeun bakal kabaca jurusanana. Ieu angkot teh katingalina caang, loba lampuan, jeung cek cenah katingalina jiga pinuh wae. Tapi lamun orang megat eta angkot pasti eureun. Eureun da memang tara pinuh-pinuh. Eta mahasiswi milu kana angkot eta. Kade ieu kajadian bisa kajadian ka Sohib Kosmo oge. Sabab ieu angkot teh kukurilingan di sabudeureun Bandung, bahkan cenah bisa milah rupa, bisa ganti warna dadakan. Tapi angkot teh ngangkat jelema dibawa teuing ka mana teu balik deui. Jika eta mahasiswi anu kapanggih-panggih ternyata geus jadi mayit di hiji curug anu aya di daerah Nanyung. Asa keur naek karasana mah biasa wae jika angkot nu lain. Di jero angkot teh karasa pinuh tapi tariis. Eueuh nu ngajak ngobrol, eueuh nu ningali. Kabayang atuh ku urang kabeh jelema nu dina angkot panonna ciga nu eueuh eusian ngaralamun teu puguh. Malah mah ciga nu menta tulung tina cara ningalina. Kade Sohib Kosmo ulah nepi ka panggih jeung ieu angkot. Lamun kawenehan ulah sapati-pati orang megat angkot bisi jadi anu penumpang berikutna. Angkot ieu masih keneh aya di kahirupan urang sapopoe.